Ari Romo. Kurat akar gumelar. Ahung nu maha agung. Nu musak musikeun kagung. Kami seja amit mimpi nyungsi tapak ubah heula tu bihari tikiwari ngancik dina lelembutan rek diguar diringkangkeun diguar medar gumelar ahung pun sapun para karuhun seja nyamper nu ditenden seja ngala nu ditunda gulubur kebur dangiang gulida kebur sajarah wawangi kenclang bihari tumalinggi di Ciwari geus dikuritkeun dikawali kurat natrat natapak dampak akar cahaya tilinggahiang ngemprai caang di berangna dumeling wening petingna cinyusu nu ngamalirkeun wawangi ringkang gelar di Ciamis ahung akena gawe rahayu pakon hebe jaya di buana ahung akena kerta bener pakon nanjeur na curitan ahung dikurit permataning ati nu digurat damar lampah bibit sari purbatisti ngala buah purbajati tumalingding dikawali ngagenyasnya nya di dieu di Cikone ngebrakna ka madhab papa ahung Ciamis mugia nanjeur gumelar lemah kadeudeuk nya kepageuh bekal heubeul netep puseur udagan anyar titi mangsa pamiangan naratas kenclang ngawangun kebur ayeuna sampeureun jaga ahung milang berang milang peuting milang bulan milang tahun milang kala milang cahaya rahayu nagri bihari anu ngiwari raharja remah kaheman tingtrim manjing di Ciamis mahayuna ayuna kadatuan diponah-ponah hayua dicawuh-cawuh ina neker ina ager ina nuncak ina rempak ahung
Beri tepuk tangan yang meriah untuk Kang Godisu.